cuk. Kumaha mama aya kene? Mama aya kene mama. Teus keun main jong geureuhan nya wae nya wae manusia teh geureuhan teh dilarang ku agama. Aya mama. Bapak mangga. Ayo Abah Tata, ayo. Ayo teteh-teteh cantik. Yuk, yang mau gabung di sini boleh. Gabung di sini yuk. Ayo. Bili kirang tanaga sama teh ambil 3 kali. Teteh, itu cenah geningnya. Aduh. Ayo sini sayang saya. Tah kitu saur nu gelo teh.